dina sapali maqalah ulama. Jadi kanggo istiqomahkeun eta teh cenah saurna teh dina 40 hari heula. Lamun can 40 hari ulah bakal ditingkatkeun. Misalna kieu urang teh salat sunat teh duha teh 2 rakaat we lah. Biasa teh tiap ka kantor 2 rakaat we tong seueur-seueur. Etang urang teh mimiti duha iraha. Tanggal hiji misalnya, oh berarti kayak beresnya tanggal sampai tanggal 10 berarti 10 awal deh gitu. Mun Januari tanggal hiji berarti Februari tanggal 10 ya 40 dinten. Tah 40 dinten tos rutin 2 rakaat salat duha. Geus 40 poe arek cobaan jadi 4 rakaat. Kitu bertahap. 40 dinten deui kuat tah 4 rakaat. Rek dikankeun jadi 6 rakaat. Kedah di kitu da urang teh. Ulah sekaligus 8 rakaat 12 rakaat eureun harita keneh gitu. Da aya bosenna. Naon bari can karasa nikmatna, can karasa daug rasa dina ibadah. Ngaos Quran ge muhun karaos sarita ngan saritaeun isukna hoream deui. Tah ulah kitu. Nu ayeuna daya asan. Tah jalmi anu sabar dina taat, dipertahankeun istiqomahkeun dina ibadah eta teh sabar dina nu kitu teh dina taat teh. Naon pahati Gusti Allah derajatna 600 derajat antara tungtung bungi jeung arasna Allah. Dan langsung tibatan jalmi anu kenging musibah. Aya nu langkung aheng